anggota Kendil anak buah si Nendi katempo di lempeng ka Nyimas Kurniasih anu keur nangtung nonggongan. Orolak kadenge si anggota Kendil narek kompa bedil. Si Nendi jeung anak buahna sejenna katempo tegang. Tapi barang pelatuk narek ditarik ditembakeun, ujug-ujug si anggota Kendil anu rek nembak Nyimas Kurniasih teh ngagoak tarik pisan. Ampun, tobat, cek eta Kendil. Pluk bedilna ragrag katempo dina pigelang leungeunna nancep hiji peso belati. Leungeunna balaboran ku getih. Atuh tangtuna bae si Nendi jeung anak buahna sejenna kaget. Karek geh rek ngaralieup teu nyaho ti mana datangna ujug-ujug celebet. Sirah si Nendi jeung anak buahna sejenna aya nu ngabubukan kuruyung kawung, kuak. Kadenge patinggoroak. Tuluy kabehana katempo blaglug lalabuh teu walah kaya deui. Eta kejadian lumangsung kacida cepetna. Nyai Kembang oge kaget. Barang ret ka tukang si horeng Menir Edward geus nangtung di antara para anggota Kendil anu geus patinggal loler. Kenapa kamu di sini? Cek Nyimas Kurniasih. Menir Edward ngabalanya seri. Apa ik salah nona cantik? Cek Menir Edward. Nyimas Kurniasih kan saukur cicing. Tuluy malik deui rek asup ka jero imahna. Tapi Menir Edward ngomong deui, "Kamu gak mungkin bisa masuk nona cantik. Ik tahu rumahmu itu terkunci." Cek Menir Edward. Nyimas Kurniasih ngarandeg, "Sebenarnya apa mau Tuan? Kenapa ngikutin aku terus?" Tanya Nyimas Kurniasih bari jeung paromana mah angger bae datar. "Ik gak punya maksud jahat nona cantik. Ik hanya ingin berkenalan sama kamu orang. Ik ingin jadi teman kamu orang." Cek Menir Edward. Nyimas Kurniasih ngan saukur cicing ari panonna mencrong seket ka Menir Edward. "Saha sabenerna ieu urang Walanda teh? Si horeng teh sakabeh urang Walanda jahat." Gerentes Nyimas Kurniasih. Menir Edward katempo leumpang ngadeukeutan Nyimas Kurniasih bari panonna mah mencerong bae kana rupa Nyimas Kurniasih. Lantaran leumpang bari teu nempo ka handap, suku Menir Edward dijalikeun. Menir Edward ruas, awakna nolonjong ka hareup rek labuh. "Astagfirullahaladzim." Cek Menir Edward bari leungeunna muntang kana hiji tangkal. Nempo kitu Nyimas Kurniasih ngabalanya seri kagugu berhenti di tuna mah. "Kamu tidak apa-apa Tuan?" Cek Nyimas Kurniasih ayeuna mah make imut sagala rupa. Menir Edward seri rada era. "Alhamdulillah nona, ik tidak apa-apa." Tembal Menir Edward. Nyimas Kurniasih mencrong, "Kamu baca istighfar dan alhamdulillah Tuan?" Cek Nyimas Kurniasih. "Iya nona, ik orang muslim. Ik murid Syekh Nurianta. Ik orang Indo. Ibunda ik berasal dari Banten." Cek Menir Edward. Nyimas Kurniasih unggut-unggutan. "Alhamdulillah, si horeng aya oge urang Walanda anu muslim." Gerentes Nyimas Kurniasih. Kur kitu deredet kadenge suara bedil pating deredet disusul ku suara Maryam anu pating cilegur. Si horeng pasukan Menir Jensen geus hasil ngadesek pasukan Gagak Seta jeung pasukan Sersan Rukmana anu terus mundur ka wilayah Kampung Cikangkung. Nyimas Kurniasih jeung Menir Edward leuwas. Keur kitu hiung kadenge di Jomantara sadaya nu ngahiung. Nyimas Kurniasih jeung Menir Edward nenggak si horeng mortir anu ditembakeun ku pasukan Menir Jensen ngabelesat siga nu ngarah ka pelebah imah Nyimas Kurniasih. Menir Edward jeung Nyimas Kurniasih ngarenjag geus teu loba mang deui. Menir Edward ngangkeh awak Nyimas Kurniasih tuluy ngabelesat di bawah lompat jauh. Persis sanggeus Menir Edward jeung Nyimas Kurniasih ngabelesat di eta tempat, mortir anu ditembakeun ku pasukan Menir Jensen ragrag greger kadenge sora anu ngagreger tarik pisan. Sedangkan Nyimas Kurniasih jeung Menir Edward geus narangtung jauh di eta tempat, katempo duanana arolohok ngarasa baluas. "Terima kasih Tuan. Tuan udah berkali-kali menyelamatkan saya." Cek Nyimas Kurniasih. "Sama-sama nona. Ik dan nona adalah saudara. Sudah kewajiban saudara untuk saling tolong." Tembal Menir Edward. Sora bedil anu pating deredet asa beki kadenge leuwih deukeut. Disusul ku sora Maryam jeung mortir anu pating cilegur. Katempo api ngabebela ngaduruk imah warga. Menir Edward jeung Nyimas Kurniasih beuki leuwas. "Sepertinya pasukan pribumi semakin terdesak ke sini nona." Cek Menir Edward. "Iya Tuan, kita harus menolong mereka." Cek Nyimas Kurniasih. "Iya nona, tapi dalam kondisi seperti ini kita harus banyak perhitungan. Sebaiknya nona ikut sama ik." Cek Menir Edward. Can ge Nyimas Kurniasih nembalan kadenge deui sora anu ngahiung di Jomantara. Menir Edward jeung Nyimas Kurniasih naranggak deui ka luhur. Breh katempo di mortir siga nu rek nyirorot ka pelebah eta tempat. Atuh duanana rada luas deui bae. Gep Menir Edward nyakel dengan Nyimas Kurniasih. "Loncat nona."
cek bener Edward bari manehna ge luncat narik leungeut Nyimas Kurniasih. Teu sabar di waktu lilana geleger mortir ngageleger rag-rag deui di tempat kurut Nyimas Kurniasih jeung manir Edward narangtung tadi. Kur api langsung hurung ngabebela. Kayaan di lembur Cikangkung beuki karasa ketir, cag urang tunda heula. Ayeuna urang caturkeun Raden Arip jeung Noni Elis. Harita barang nampo aya sababaraha urang pasukan Kenil, Den Arip katempo laluncatan tina hiji tangkal kana tangkal nu sejenna. Ngadeukeuten sababaraha urang Kenil anu keur naronggongan. Gerakan Den Arip teu nimbulkeun sora lantaran ngagunakeun elmu hampangraga. Teu lila celek katempo Den Arip geus nangtung ditukangeun salah saurang anggota Kenil. Tuluy ku ngagunakeun gerakan anu kacida cepetna, Den Arip narik beheung eta anggota Kenil. Krekek kadenge sadaturang beheung Kenil mending ngrekek. Kulapes eta Kenil langsung ngalapes teu ngaluarkeun sora. Kubrag ku Den Arip digubragkeun lalaunan, tuluy bedilna dicokot. Tapi barang rek ditembakeun kaburu Noni Elis muncul di eta tempat. Buat saya aja tuan senjatanya, biar saya yang tembak mereka, cek Noni Elis. Den Arip ngareret. Emangnya Nona bisa menggunakan senjata ini? Tanya Den Arip. Noni Elis unggut. Tentu saja tuan, saya bisa, tembal Noni Elis. Den Arip seuri, tuluy bedil teh dibikeun ka Noni Elis. Gap ku Noni Elis ditampanan. Sanggeus bedilna aya dina leungeunna, jereded bedil teh ditembak-tembakeun ku Noni Elis ka pasukan Kenil anu keur sibuk perang ngalawan sabagian pasukan Sersan Rukmana. Katempo anggota Kenil anu katembak ku Noni Elis langsung brak-bruk rarubuhan bari patinggoroak. Lantaran diserang ngaradak kitu, bari jeung ti tukang ongkoh pasukan Kenil leuwas. Sababaraha urang langsung maralik ka tukang, tapi barang jeung kitu Den Arip langsung luncat bari nyabetkeun pedangna. Cas. Sababaraha urang anggota Kenil kabeunangan ku sabetan pedang Den Arip. Sedangkeun ti hareup ku pasukan Sersan Rukmana terus diberedel ku bedil. Kaayaan Kenil anu aya di dinya jadi kacau, tungtung nama paburisat kalabur. Den Arip jeung Noni Elis ngarenghap narik napas panjang. Kita berhasil bikin mereka kacau tuan, cek Noni Elis. Iya Nona, tapi di sebelah sana sepertinya masih terjadi perang, cek Den Arip bari tunjuk ka palebah hiji lembur anu si horeng teh lembur Cihanjuang teh. Benar tuan, ayo kita bantu para pejuang yang ada di sana, cek Noni Elis. Dan Arip unggut tuluy gep nyekel dengan Noni Elis. Saterusna Noni Elis dibawa ngablesar, cag urang tunda heula. Ayeuna kocapkeun heula Syekh Nuryanta jeung pasukan santrina. Harita maranehna geus anjaug ka hiji tempat di parbatasan. Kadenge ku kabehana sora bedil pating dereded disusul ku sora Maryam anu pating jelegur. Ari haseup hideung katempo ngelun ka Jomantara. Syekh Nuryanta marentahkeun ka para santrina supaya eureun heula di eta tempat atuh reg kabehana areureun. Panon kabehana mencrong ka palebah haseup hideung anu ngelun ka Jomantara. Pok Syekh Nuryanta kadenge cumarita. Si orang urang telah teuing datang ka dieu teh. Tuh tingali pasukan kompeni siga nu keur ngagempur warga lembur, cek Syekh Nuryanta. Mohon Mama Syekh,
Ayeuna pilampaheun urang kedah kumaha? Tanya seorang santri. Syekh Nurianta can bakal nyarita katempo manehna ngaluarkeun hiji bungkusan. Tuluy eta bungkusan dibuka, si horeng eusina bangsal. Kadieu kabehan kadeukeut ka mama. Cek Syekh Nurianta. Tuluy para santri teh kabehanna ngadadeukeutan ka Syekh Nurianta. Tuluy pok Syekh Nurianta cumarita deui. Ieu bangsal dahar ku kabehan. Tapi ulah dikunyahnya. Langsung bae teleg kana ti koro. Kade poho baca bismillah heula. Cek Syekh Nurianta bari tuluy ngabagikeun bangsal tiap seorang santri kabagi hiji sewang. Sanggeus kitu tuluy eta bangsal teh dina lahar sakumaha anu diparentahkeun ku Syekh Nurianta. Sanggeus kabehana ngadalahar bangsal, kot Syekh Nurianta nyabut pedang anu keur disoren ku salah saurang santrina. Ropi kadieu kadeukeut mama. Salah saurang santri anu ngaranna Ropi nyamperkeun ka Syekh Nurianta. Syekh Nurianta cumarita deui. Sok baca syahadat 3 kali. Baca sholawat 3 kali. Cek Syekh Nurianta. Santri nu ngaran si Ropi tuluy maca syahadat jeung sholawat. Sanggeus kitu hiuk Syekh Nurianta ujug-ujug ngaheumbatkeun pedangna nu diarah beung si Ropi. Nompok itu kabeh santri atuh kaget jeung leuwas mangpaurkeun kana nasib si Ropi. Geus kabayang kumaranehna meureun beung si Ropi teh pasti sapat disabet pedang. Tapi barang seseukeut pedang beunang kana beung si Ropi, konjreng pedang teh lir diadu jeung wajah, kadenge meninggal konjreng tarik pisan, malah nimbulkeun percikan api segala rupa. Kabeh santri anu ningali meni arorhok asa teu percaya nempo eta kejadian. Pok Syekh Nurianta cumarita deui. Kabehan kumaha geus diisi ku ilmu kawedekan. Tapi kadeu ulah salah sangka. Lain bangsal atau ilmu ti mama anu bisa ngajadikeun maraneh jadi kuat. Ieu kabeh kulantaran kakawasan Allah jeung ridho ti mantena. Kade maraneh ulah jadi musyrik gara-gara ieu. Cek Syekh Nurianta. Sumuhun mama, teu aya deui anu musik malikeun urang sadaya iwal ti Gusti Allah. Tembal para santrina. Nya bener kitu. Ayeuna maraneh kabeh geura ari nituh ka ditu. Didinya aya pasukan Walanda pimpinan Menir Jensen anu keur ngagempur bangsa urang. Kumaneh kabehan serang teu jarak deukeut tewak Menir Jensena. Namun bisa ulah sampai dipateni lantaran eta mah urusan residen anu bakal ngahukumanna. Cek Syekh Nurianta. Sakabeh santrina arunggut ngamanggakeun tandaning nurut kana parentah Syekh Nurianta. Jadi, bra, ayeuna keneh marangkat. Mama moal milu ka ditu lantaran mama boga urusan sejen. Cek Syekh Nurianta deui. Sakabeh santri tuluy marunjungan ka Syekh Nurianta. Sanggeus kitu mah bra maranehna arindit. Ari Syekh Nuriantana katempo masih keneh ngajanteng di eta tempat. Sanggeus santrina arindit, Syekh Nurianta tuluy sidakap sinuku tunggal. Ari panonna peureum, bibirna katempo kunyem-kunyem. Breh katempo ku Syekh Nurianta aya bayangan hideung anu keur jojorelatan di hiji tempat. Syekh Nurianta rumahuh narik napas panjang. Kimandahong, si horeng maehna masih keneh ku berendang di alam dunia. Lamun diantapkeun bisa ngabahayakeun ka jalma sejen. Gerentes Syekh Nurianta tuluy maehna nanjerak bumi 3 kali. Les Syekh Nurianta ngaleugit. Kocapkeun heula kaayaan di hiji tempat pernahna di hiji deuweung anu teu pati jauh ti Pilemburan. Harita kaayaan di dinya ujug-ujug ka rasa mata ketir. Angin ngagelebug tatangkalan pating plenod dan daunan oge jeung kalah kai rabeng katiup angin. Sasatawan leuwas nempo eta kajadian manuk-manuk kaliber. Maung jeung sabangsaning sato sejenna larumpatan ngajauhan eta tempat. Teu lila angin ngaradak geureun deui katempo aya saurang jalma make baju sing sarua hideung keur ngabadega nangtung dina hiji dahan tangkal. Cakakak eta jalma anu si horeng teh Kimandahong nya kakak seuri meuni handaruan. Wah, ilmu aing geus sampurna. Ilmu dag-dagat oge geus kapibulikeun ku aing. Ayeuna moal aya deui nu ngahalangan aing pikeun males pati ka si Nurianta. Cek Kimandahong. Tapi teu kanyahoan ku Kimandahong ti mana datangna ujug-ujug cek
Di hadapan geus nangtung Syekh Nurianta. Pok Syekh Nurianta ngomong bari jeung para manamah kalem. Yeuh dengekeun Mandahong, di alam dunia mah moal aya nu gagah. Kabeh ge diusik balikeun ku Gusti anu Maha Suci. Gusti Allah anu nyiptakeun sakabeh makhluk di alam dunia, cek Syekh Nurianta. Atuh renjag ki Mandahong anu kakarektosnya kakak sedi teh mendiruas. Anu tadina ngarasa gagah ge langsung alakatay hatena mimiti ngeper. Kedatangan Syekh Nurianta anu sampe teu kanyahoan ku manehna nandakeun ilmu Syekh Nurianta teh masih jauh leuwih luhur ti manehna. Tapi ari ngomong hareupeun Syekh Nurianta mah tetep bae masih nemongkeun kasombonganana. Anjeun memang hebat Nurianta, tapi anjeun can nyaho pangabisa kuda nu ayeuna, cek ki Mandahong. Kuring mah teu ngarasa hebat Mandahong, lantaran cek kuring tadi ge kuring mah diusik balikeun ku Gusti Allah, kaasup anjeun oge. Iwal lamun Gusti Allah ngariduan, mana ge kuring mah pelingan ka anjeun. Ayeuna mending anjeun insaf sampai ajal anjeun kabur datang manten, cek Syekh Nurianta. Montong loba omong sia Nurianta. Ayeuna geura tadah pangawas aing, cek ki Mandahong. Bari tuluy mahna luncat ka tukang berak diuk sila. Leungeunna disediakeun bibirna katempo kunyam-kunyam. Teu lila awak ki Mandahong katempo ngangkang ka luhur saeutik-saeutik. Tapi nempo kaayaan kitu Syekh Nurianta tetep katempo tenang. Syekh Nurianta ngagarentes dina hatena. Aing teu meunang micinan waktu. Aing kudu bisa ngalumpuhkeun eta manusia ayeuna keneh. Ya Allah Gusti, tulungan abdi. Syekh Nurianta oge tuluy sidakep hatena nanada ka Gusti Allah supaya bisa ngalumpuhkeun ki Mandahong. Teu lila katempo awak ki Mandahong anu ngangkang teh ngabeulesap mulu ka awak Syekh Nurianta. Wujud ki Mandahong leungit robah jadi bola api. Kadenge ki Mandahong ngagorowok. Ajian budak siluman modar Syekh Nurianta. Pus bola api nyamber kana awak Syekh Nurianta. Tapi Syekh Nurianta sama sekali teu ngarobah kuda-kudana. Barang bola api nyamber, Syekh Nurianta buru-buru ngagerakkeun leungeun ka tuhuna. Wups. Kaluar cahaya biru tina leungeun Syekh Nurianta. Geleger kadenge sora anu ngageleger tarik pisan. Celang bola api anu tina wujud ki Mandahong mat celang jauh. Pada saat Syekh Nurianta nguber, bari ngadorongkeun deui dua leungeunna. Cahaya biru ngudag deui api. Geleger kadenge di sora anu ngageleger. Api ngalayang ke handap, terus karena hiji walungan. Bola api langsung parum sapada harita. Koceak kadenge sora ki Mandahong ngoceak tarik. Ampun obat, cek ki Mandahong tuluy les teu kadenge deui. Hari Syekh Nurianta geus nangtung ajeg pinggireun walungan. Alhamdulillahirabbil alamin, hatur nuhun Gusti. Cek Syekh Nurianta tuluy ngabarsat deui ninggalkeun eta tempat. Cak urang teu da heula. Ayeuna urang caturkeun kaayaan Menir Jensen jeung pasukana anu keur ngagempur bebeakan pasukan Gagak Seta jeung pasukan Sersan Rukmana anu aya deukeut lembur Cihanjuang. Kadenge sora bedil anu pating Cileger disusul ku sora Maryam jeung mortir anu pating Cilegur ngahujanan lembur Cihanjuang. Tina luhur imah-imah warga katempo ngelun api. Pagalo jeung sora anu pating Pletek, sora kayu anu kabeuleum, asup hideung anu pacampur jeung silalatu ngelun ka Jomantara. Ditambah ku sora jalma-jalma anu pating Carerit, pating Koceak, beuki nambah ketir kaayaan. Ari Menir Jensen katempo nangtung ngawaskeun di salah saji tempat dibaturan ku sababaraha urang Kenil anu ngawalna. Keur kitu aya salah saurang anggota Kenil datang mere laporan. Lapor Menir, kita berhasil bikin suasana kacau. Pasukan Gagak Seta dan pasukan Sersan Rukmana sudah terdesak mundur. Cek eta Kenil. Bagus, bagus. Terus kejar mereka. Jangan kasih kesempatan buat melawan kita lagi. Kalau perlu habisi ekstremis-ekstremis itu sampai ke akar-akarnya. Cek Menir Jensen. Siap Tuan, perintah segera dilaksanakan. Tembal eta anggota Kenil. Tapi kadek anggota Kenil rek arindit. Ujug-ujug kadenge suara para Kenil anu pating kerowak, pating jarungkel. Menir Jensen jeung sajena reuas. Barang alieuk si horeng aya puluhan santri datang nyerang. Menir Jensen ngagorowok mere parentah. Tembak mereka. Perintah Menir Jensen. Atuh cugir para anggota Kenil anu masih kene saranamat nembak-nembakeun bedil ka para santri.
Tapi aneh pelor bedil teh teu mental kana awak para santri, malah sabalikna para anggota kenil beuki loba anu rarubuhan diserang ku para santri. Nempok kejadian kitu para anggota kenil ngeper, sabagian loba langsung pada lalumpatan kabur. Hari Menir Jensen kalah olohok keur kitu salah seorang santri luncat ka deukeut Menir Jensen bari nempelkeun pedang kana beheungna. "Menyerahlah atau kamu akan mati," cek eta santri. Atuh Menir Jensen mending agater bakat tingku soak. "Baik tuan, Ik menyerah, mohon jangan bunuh Ik," cek Menir Jensen. "Bagus, perintahkan anak buahmu yang lain supaya menyerah," cek santri deui. Atuh tuluy Menir Jensen ngageroan salah seorang anak buahna. "Watno, kemari kamu olah." Jalma anu disebut Watno nyamperkeun. "Kamu orang suruh semua pasukan meletakkan senjata," cek Menir Jensen. "Baik tuan," cek si Watno. Bari maehna ge ka tempong ngageter soak, tuluy maehna indit. Teuila suara anu pating jeleger jeung pating jelegur eureun sakabeh pasukan Menir Jensen nyerah. Cak urang tunda heula. Saturkeun poe isukna di hareupeun markas Menir Jensen katempo jalma-jalma karumpul malah Nyimas Kurniasih dan Arip jeung sakabeh pasukan Gagak Seta katut pasukan Sersan Rukmana oge karumpul. Si Horeng eta kumpulan teh mangrupakeun acara ngaresmikeun Menir Edward anu diangkat ngaganti Menir Jensen. Sakabeh jalma suka bunga lantaran kabeh geus parahi apal yen Menir Jensen mah urang Walanda Indo anu mihak ka pribumi. Saprak di harita kaayaan di wilayah Cikangkung jeung lembur-lembur sejenna aman jeung makmur dipimpin ku Menir Edward. Satuluina dina tanggal 26 Desember di lembur Cikangkung aya raramean. Si Horeng hajatan gede nikahkeun Nyimas Kurniasih jeung Den Arip. Hajatana Menir rame pisan malahan make anggap wayang sagala rupa. Harita Menir Edward noni Helis jeung kulawargana oge haladir. Nyaksian nikahna Nyimas Kurniasih jeung Den Arip. Aina dongengna tamat, hapunten tina kakirangana. Mugia katampi kalayan kabingahan ieu dongeng karangan Kang Abun Burhanuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.